kahiji kupingkeun ibu bapak dihar eta bahaya pan geus dibahas. Dihar teh nyarupakeun juj awak pamajikan ka mahram salaki eta teh hukumna teh dihar wajib kiparat ari dendaanna teh berat kudu ngamerdekakeun abid nu kahijina kaduana kudu puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Contoh ibu kupingkeun ceu kupingkeun bisi salaki kieu ye lamun ka indung mah geus pugu ceuk salakina teh mamah tongong teh jiga tongong emak akang haram, mamah pipi teh jiga pipi nek akang haram. Lamun ka pamajikan ngorakeun upamana budak neng nyebatna neng leungeun teh jiga leungeun emak akang haram, neng suku teh jiga suku ibi akang haram. Indung neng ibi wa adi lanceuk alo suan kabeh mahram disarupakeun ka mahram salaki maka haram eta termasuk dosa gede nya kudu kiparat. Kiparat nangge puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Ieu nu power maka anak mamah eta irung teh jiga irung budak urang teh budak manehna ye anakna teh digolerkeun budak awewe teh digolerkeun sare keur di pepene ku indungna teh digolerkeun geus ke sare ceuk salakin teh budak teh bener mah jiga budak maneh mah tah mun ngaran budak teh Fatimah indungna Aisyah ceuk salakin teh mama si Fatimah ka mana keur ulin budak leutik upamana si Fatimah teh budak umur 4 tahun 5 tahunnya keur ulin lain ceuk batur percis jiga maneh ceuk batur teh tah ceuk batur tah nu bener ceuk batur percis indungna ceuk salakin teh da memang bener mama bener maneh mah jiga si Fatimah tah eta kudu puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Ning nyebutna teh meni nyeples naon aya ka budak teh meni nyeples maneh mah kos anak gitu heuh anak manehna anak duaan suami istri teh boga anak awewe batur teh mararuji lain eta mah jiga indungna ceuk batur teh tah batur mah teu naon ceuk salakina teh lain ngararomong jiga maneh budak teh mah heuh sugan ceuk salakina teh dipikir-pikir teh bener maneh mah jiga anak urang gitu eta teh dihar sarua. Tamun anak urang jiga maneh mah henteu maneh ka budak teh neng maneh mah jiga emak maneh tah eta mah henteu pan pamajikan mah teu haram dikawin anu disarupakeun kana haram dikawin neng mah jiga mama tak ka budak awewe teh neng mah percis jiga mama eta mah henteu haram da disarupakeun ka indung. Lamun indung disarupakeun ka anak indung disarupakeun ka indungna indung disarupakeun ka nekna nek salaki neme pan mah indung disarupakeun ka anak manehna ka anak salaki teh ari anak disarupakeun ka indung ku bapana disarupakeun ka pamajikanana neng mah jiga mamah tingali ceuk batur ge sarua jiga mamah neng mah eta mah teu haram da pamajikan mah teu haram dikawin pan keur dikawin harita ge anu teu meunang mah disarupakeun kanu haram dikawin ka indung mamah jiga indung akang ceulina panona lain tongong hungkul buka kitabna ieu mah karunya abdi mah lamun aya nu kungsi kitu berarti kudu nyusul kiparat cenah abdi tahun 3 tahun ka tukang kungsi gitu sarua kudu kiparat anu geus kaliwat ge tetep kieu tah contoh disyaratkeun wasyurito disyaratkeun dina fil musyabah we disyaratkeun anu disarupakeun teh wasyurito fil musyabah bi ayakuna kullu ungsa aw juz'i ungsa muharramun binasabin aw radain aw musaratin lam takun halalu qablu disyaratkeun anu disarupakeun teh kudu anu henteu halal ti baheulana
tiba heula ge haram dikawin we. Contoh ka umihi kaya indungna pan haram dikawin. Pamajikan disarupakeun ka indung salaki. Wa bintihi jeung anak awewena salaki. Wa uhtihi jeung dulur awewe salaki. Cik salaki teh mama jiga adi akang adi awewe sarua haram. Cek salakina teh neng jiga ma akang haram, neng jiga anak akang haram sarua. Ta ka ummihi wa binti wa uhtihi. Eta mah teu jiga mertua mah. Pan mertua mah haramna teh saplak dikawin anakna. Ketika anakna dikawin jadi mitoha, can dikawin mah can jadi mitoha. Jadi haramna teh saplak dikawin jadi disebut nanti anyar haramna teh anyar mitoha mah. Seperti adik pamajikan batal adik pamajikan eta haram dikawin ngan batal wudu. Lanceuk pamajikan haram dikawin batal wudu. Panu nu haram dikawin mah teu batal wudu eta mah haram dikawin ngan batal wudu. Kunaon haram dikawin da adina keur dikawin. Ketika adina diserahkeun geus bubar idah tiasa turunannya kawin ka adina. Ari can bubar idah mah teu meunang dikawin jadi nyalung dua adi lanceuk. Pancan bubar idah mah nu manehna keneh. Begitu diserahkeun pamajikan geus bubar idah kawin ka lanceukna wios. Teu meunang so teh dicanuk adi lanceuk dua ari di kitu mah diserahkeun geus bubar idah digenti ku adina atau ku lanceukna kenging. Tah anyar-anyaran haramna teh eta mah. Mitoha kunaon haram dikawin pan anakna keur dikawin. Samemeh dikawin anakna mah si mitoha teh can jadi mahram, can jadi mitoha. Ari indung mah tiba heula, ari anak mah ari indung jeung nini mah tiba heula keneh ge haram. Tikeur urang orok ge haram dikawin. Nah anak teu aya kecualina. Anak mah ti mimiti borojo pan anak urang, anak awewe teh. Di dieu kalau contoh anti kadohri umi maneh seperti tonggong indung abdi aobat niha atau seperti beteung indung aw aya maneh mah panon maneh mah jiga panon indung akang aw jadi leungeun maneh jiga leungeun indung akang aw rijia suku maneh jiga suku indung akang sarua ngaranna i'anatu talibin. Nu kadua ngaranna ieu Bajuri takrib Imam Ibrahim Bajuri makamna di Mesir. Tadi dia disebutkeun ceuk Ibrahim Bajuri pingeun ece bisi baheula kungsi salaki nyarupakeun wasurito disyaratkeun fil musyabah bi dinu disarupakeun teh ayakuna kulu ungsa au juz'i ungsa muharramun binasabin aw radoin au musyarat lam takun hilal lau qabl ka umihi seperti indungna sarua contohna tuh nyarupakeun ka indung wa binti jeung anak awewena wa uhtihi jeung dulur awewena ta ieu teh ilmu penting disebarkeun kade tong maneh boga anak awewe tong nyarupakeun pamajikan ka anak kade pan sok kieu lain maneh jiga anak urang maneh jiga budaknya meni nyeplay sik batur nyeplay teh teu dipicieun sasieur pada bahasanya meni sarupa teu kenging hiji kumaha kiparatna puasa 2 bulan tuluy lamun 57 poe puasa kali 57 poe nanti batal kudu balikan deui 3 poe tiasa dirobah ku beas entong waka sabab di dieu disebutkeun pahya muratabatun eta kiparat teh muratabatun ditartibkeun kudu ku beas heula kudu ku merdekakeun abid nembe ku puasa 2 bulan turut-turut lamun langsung ku beas 60 liter teu sah sabab kuat keneh puasa kunaon nyebutkeun teu kuat da kudu tartib tadi ucapkeun na jero mana kitu eta mah biasa dina hate unggul mah teu seperti tolak we dina jero hate pan teu jatuh kupur na jero hate teu jatuh ceukna hate teh pangeran teh loba setannya ngagodana hate pangeran teh loba henteu kupur
ditolak sih aku aing, ditolak sih aku aing, nah hate teu diucapkeun henteu kupu henteu jatuh tolak. Tapi maneh jika anak urang, maneh jika anak urang henteu henteu disebutkeun, teu diucapkeun, henteu henteu terjadi henteu. Ya, sifat nah eta mah henteu cek urang teh ka pamajikan mama maneh mah gede amak juga emak. Lain emak ge babari banget babari punung siapa juga emak aing gede amak siapa ya eta mah teu naon ngan beda bakal duerder we eta. Ya atuh ari aing gede amak mah sakalian urang gedekeun amakna ayeuna ka sia lah. Mama lempang teh juga lempang indung akang henteu eta mah. Maneh mah lempang teh juga indung akang da lempangna wios. Nya rupakeun karang mah sarua maneh mah karang maneh juga karang emak akang sami teh kenging. Iya we pan cerita nu baheula teh ya. Pak Aldi mah lain beja eta menyaan. Pamajikanna teh digawe di pabrik. Balik numpak ojek kahujanan. Pas datang ka imah asup angin. Kang pangerokeun tonggongnya asup angin lah numpak ojek kahujanan. Kalikeun balsemna. Tah balsemna senok pas dibukakeun sletingna cek salakina teh. Heureuy tadi nama panyaho ti mimitina ge beureunya heureuy. Ye sia mending loba hapuran. Tonggong teh tuh tinggal loba hapuran kos tonggong emak akang tak eta. Teu kanyahoan. Tadi nama heureuy da nyaho si tonggong teh aya hapuran ti bareto ge nyaho ngan eta mah ngaheureuyan we tuh tonggong sia mah loba hapuran jiga tonggong emak akang tak eta. Kadaki parat dihar puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Ari kitu mah lempang maneh jiga lempang indung akang maneh mah babarian gitu belikan kos emak akang lah eta mah teu naon ngan nyata bakal duder teh.